anu keluar kemarin aja. Aku mau keluar. Bismillahirrahmanirrahim. Nanti bagaimana? Walawit tahadat lamun sarwa naon tari huhuma itimang sana saksi dua au atla kota atau ngamutlakun saksi dua au idauma atau salah saidi saksi dua kudima mangka kudu dirilakun sadul yadi mengabogaan kekuasaan. Si A jeung si B parebut sawah. Kabeneran eta sawah teh sok digarap ku si A. Berarti dilihat nu ngabogaan kuasa karena eta sawah teh si A. Si B nuntut ka si A eta teh sawah uing. Kemudian duanana ngadatangkeun saksi. Saksi A lain dan uing. Saksi B lain dan uing. Kemudian eta saksi nyaksian bari tarehna sarua. Ya tanah teh anu si A cik saksi si A. Melina teh tahun 2020. Tanggal 1 Januari. Cik saksi si B, ya teh tanah teh anu si B. Meli nana teh tahun 2020 tanggal 1 Januari berarti tarehna saruhanya. Titi mangsana sami menang meli tanggal na akur, bulan na akur, tahun na akur. Nah kuma eta. Ajleng ken kudi madul ya. Nukudu digugu nya eta nukir ngawasa karena eta sawah saha. Sia. Ya sawah kusaha ina digarap. Uing cek si A geus milik ente. Sebab saksi A, saksi B, sarua titi mangsa. Mutihela kan mutihelan kudu dibenerkeun imah sarua. Ao atla kota atawa teunyeun titi mangsa. Saksi A langsung we ieu teh tanah teh milik si A abdi nu nyaksianana. Cek si B sarua tingali keur dicekel ku saha eta sawah ternyata sok digarapna ku si A geus dikeun ka si A. Ao idahuma atawa nu saurang make titi mangsa saksina teh nu saurang henteu ceuk saksi si A nya ieu teh milik si A. Di taun sabara duka. Ceuk saksi si B milik si B di taun sabara 2021. Tah sanajan si A teu make titi mangsa ngan eta sawah keur digarap ku si A berarti duliat berarti si A nu kudu dibenerkeun sawah bikin ka saha ka si A. Walau syahidat lamun nyaksian saha bayinatun saksi bimilkin ku ngamilik amsi kamari walam tata arod jeung teu mertelakeun ieu si bayina lil hali kana ting kana jaman hal lantus mah ulah di kuping ieu bayina kama saperti perkara latus mau tong di kuping naon dakwahu pengakuan mudai bizalika kana itu amsi yang liku amsi bimilki amsi hatta takula sehingga ngucap bayina walam yazul telengit naon milku mirik namudai awalana lamu ata teterang abdi lahu kana milku muzilan kana lengit tuh. Lamun ayah saksi
nyaksian teh iya kuring nyaksian yen iya tanah poe kamari teh milik jaya poe kamari bari eta saksi teu ngadatangkeun kana jaman harita ieu taun kamari mah ieu sawah teh milik jaya teu nyebutkeun taun ayeuna tong didenge eta saksi lantus mah buat teuing taun ayeuna mah geus leungit eta sawah. Sapertos tong di kuping pengakuan mudai ieu teh tanah teh dipimilik ku abdi taun kamari teu nyebutkeun jeung taun ayeuna tong di kuping kecuali lamun eta saksi ngobrol kieu ta ieu tanah teh taun kamari milik jaen ngan walam yazul milkahu teu leungit milikna tepi ka ayeuna nah, eta boleh atawa abdi mah teu terang. Da pokona mah taun kamari mah milik jaya dia tanah teh abdi teu terang duka geus leungit duka acak milikna boleh atuh bayinu atawa ngajelaskeun bayina sababahu kana sabab milik ka antakula saperti ngucap bayina istiroha kana milikna itu ain min khosmihi ti musuhna mudai au akoro atawa ikrar kosmu lahu kamudai bihi kana siro amsi kamari li anna da'wal milki senang aku na milik asabik mutila etalatus mau ulah di kuping ia dakwa pakadanya kitu latus mau albayina ari saksi itu. Atawa eta si saksi ngajelaskeun kana sabab milik. Contoh kieu. Ka antakula istaroha min hosmihi ta ieu mudai teh jae teh ngagaleuh ieu tanah teh ti musuhna. Tinu perpaduna. Atawa eta hosmuna ikrar kamu dai yen ieu barang teh kamari mah milik abdi teu nyebut poe ayeuna li anna da'wal milki sabik latus mau tuh pengakuan anu ti heula mah lamun teu parat tepi ka poe eta tong dikuping buat teuing poe eta mah geus lain milikna da kamari mah ieu teh milik abdi tah berarti ayeuna mah lain gitu latus mau saksi pun demikian. Walau kola lamun ngucap saman jelma biadi eta dina leungeun man aenun ari barang istaroetuha meuli abdi kana aen min pulanin tiki anu min mundu sarin timimiti sabulan wa koma ngadeukeun man bi kana siro bainatan kana saksi pakola tulu nyarita sajaujatul bai pamajikan nu ngajual inu ka itu man ya ari aen eta milki milik abdi ta'awwad tuha anu gawe tutukeur abdi kana aen minhu ti itu man tati pulan min mundu saroeni timiti dua bulan wa komat ngadegen jaujah bi kana milik bainatan kana saksi Pain sabata lamun tetap naon ana sanaen biya di zauji eta dina leungeun salaki halat takwid dina nalika tutukeur hukima mangka dihukuman naon biha itu aen lah ka jauja wa ila lamun henteu sabata bakia tetap aen biya di man dina leungeun jelema yari aen eta biya dina leungeun man al ana aen. Lamun hiji jelma nyarita bari dina leungeunna teh aya barang biadihi aenun nyekel emas 10 gram ceuk eta jelma abdi meuli ieu emas teh ti Ki Anu malahan geus sabulan
dibeli abdi ieu emas teh meuli dijahit geus sabulan. Malahan eta jelema nu ngaku kitu nyekel emas teh ngadegkeun saksi. Cek saksina mohon si Akang ngagaleh ieu teh ti kijahit tos sasasi. Pakolat jaujatul bai. Nah, pamajikan nu ngajual nyarita. Punten kan. Ieu teh milik abdi barang teh. Da abdi nukeran ieu barang kanu jadi salaki abdi teh geus 2 bulan. Jadi nu meuli ngaku sabulan, awe nu ngajual ngaku ngamilik eta teh tutup ditukeran ku salakina geus 2 bulan. Malahan eta pamajikanna ngadeukeun saksi. Tah, kumaha eta pikeun hakim? Lamun geus tetep yen eta barang teh aya dina leungeun salakina dina nalika tutukeuran, maka jelas eta barang milik nu jadi pamajikanna. Bikeun ka pamajikanna copot tah tinu meuli. Wa illa ah da can aya ketetapannya barang teh duka nu salakina duka nu lain eta. Maka eta barang bikeun ka jelema nu keur nikah. Tong dibikeun ka pamajikan anu ngajual. Wa turajjahu diunggulkeun bayinah bisa hidayani ku 2 saksi lalaki. Wa syahidin hiji saksi lalaki wa mro'ataini 2 awawe. Wa arba'in niswatin 4 awawe. 5 dina perkara. Yukbalna nu ditarima. Yenu kabeh pi dina ma. Ala syahidin mandiri keun hiji saksi ma'ayaminin serta sumpah. Lil ijma karena gesepakat ala kobuliman karena narima najelma dukiro nu dicaritakeun man duna syahidi lain hiji saksi wal yamini sumpah. Lamun aya permasalahan pabentrok saksi anu hiji saksi 2 lalaki atawa saksi hiji lalaki jeung 2 awewe atawa saksi 4 awewe pima dina perkara yukbalna nu tarima 4 pi dina ma. Caran saksi lahiran kan bisa ku 4 awewe nya atawa ku hiji lalaki 2 awewe. Lamun saksi nikah mah kudu ku 2 lalaki. Ta eta teh unggulkeun saksi nu eta ala syahidin ma yaminin lamun pabetok jeung hiji saksi sumpah. Si A boga 2 lalaki saksina. Si B mah saksi hiji jeung sumpah tah nu boga saksi 2 nu kudu diunggulkeun. Atawa aya di permasalahan saksina hiji lalaki 2 awewe. Tarung jeung nu boga saksi hiji jeung sumpah tetep saksi lalaki hiji 2 awewe nu diunggulkeun. Atawa saksi lahiran saksi rodo ieu mah boga 4 saksi awewe ai itu mah nu hiji saksi lalaki jeung sumpah awewe tah nu ditarima. Jadi unggulkeun eta. Lamun pabentrok antara sahiden jeung sahid ma yaminin sahiden nu meunang. Lamun pabentrok antara sahid jeng imro'atain pabentrok jeng sahid ma'ayaminin tetap sahid wa imro'atain nu dikugatkeun. Atawa arba'un niswah pabentrok jeng sahidin ma'ayaminin arba'un niswah eta nu diterima tapi pima yukbalna dina urusan nu diterima saksi 4 awewe caran saksi nyusu jeng saksi lahir. Naon margina lil ijma' karena sepakat ala kobuliman dukiro duna syahid wal yamin karena diterima na saksi nugis dicaritakeun di luhur syahiden syahidin wa mro'aten arba'in iswat daripada duna syahid wal yamin
dan ukur sumpah jeung saksi hiji jeung sumpah tetap kuat anu tilu. Wallahu a'lam.